Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Terjemah Sunda Tafsir Jalalain Quran Surat Al-Baqarah ayat 244. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qatilu jeung kudu merangan anjeun kabeh wa qatilu jeung kudu merangan anjeun kabeh fi sabilillahi dina jalan Allah ae li ala idinihi tegesna pikeun ngaluhurkeun agama Allah wa'lamu jeung kudunya mau anjeun kabeh annallaha kana sanyana Allah annallaha kana sanyana Allah sami'un eta zat anu ngarungu sami'un eta zat anu ngarungu li aqwalikum kana pirang-pirang ucapan anjeun kabeh alimun tur anu uningan bi ahwalikum kana pirang-pirang tingkah anjeun kabeh kana pirang-pirang tingkah anjeun kabeh fayujazi maka bakal ngabales Allah fayujazi maka bakal ngabales Allah ka anjeun kabeh man ari saha za eta ieu jalma allazi yuqridu anu ngijemkeun ieu ladzi anu ngijemkeun ieu ladzi Allah ka Allah biinfaqi malihi kalawan nganapakahkeun hartana ieu ladzi biinfaqi malihi kalawan nganapakahkeun hartana ieu ladzi fi sabilillahi dina jalan Allah qardon kalawan injeman qardon kalawan injeman hasanan anu alus bi an yunfaqo sacara yen nganapakahkeun ieu ladzi sacara yen nganapakahkeun ieu ladzi hu kana hartana Allah azza wa jalla ka Allah azza wa jalla
anti biqolbin tina bersihna hate. Fayudha'ifuhu maka nikelkeun Allah, fayudha'ifu maka nikelkeun Allah, maka nikelkeun Allahu kana eta qardon. Wa fi qiraatin jeung dina hiji qiraat fayudha'ifuhu lapat fayudha'ifuhu tadi ma fayudha'ifuhu qiraat ma fayudha'ifuhu bitasdidi kalawan ditasdid. Lahu pikeun eta alladzi, lahu pikeun eta alladzi ad'afan kalawan pirang-pirang tikelan, ad'afan kalawan pirang-pirang tikelan katsiratan anu seueur. Min asrin ti mimiti 10, min asrin ti mimiti 10 ila aktsara nepi ka leuwih loba, nepi ka leuwih loba min sab'i mi'ati tinimbang 700 tikelan, min sab'i mi'ati tinimbang 700 tikelan. Kama sayati kama saperti perkara sayati anu bakal datang di umat. Wallahu jeung ari Allah yaqbidu eta ngeker Allah, yaqbidu eta ngeker Allah, yumsiku ngeker Allah, ar-rizqa kana rizki, amman ti jalma yasa'u anu ngersahkeun Allah. Ibtilaan karana nyoba, wa yabsutu jeung ngajembarkeun Allah yuwasi'u ngajembarkeun Allah hu kana rizki liman kajalma yasa'u anu ngersahkeun Allah imtihanan karana nyoba, wa ilaihi jeung ka Allah mungkul turjamuna bakal dibalikeun anjeun kabeh. Fil akhirati di akhirat
bil ba'si kalawan hudang ti kubur. Fayujazi maka ngabales Allah. Fayujazi maka ngabales Allah kum ka anjeun kabeh di amalikum kalawan pirang-pirang amal anjeun kabeh. Di amalikum kalawan pirang-pirang amal anjeun kabeh. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin di ayat 243 Allah berfirman, alam taro ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum qulubun hadarul maut. Apakah kamu tidak melihat orang-orang yang keluar dari kampung halaman mereka, sedang mereka beribu-ribu jumlahnya karena takut mati? Faqala lahum, maka Allah berfirman kepada mereka, faqalahumullah, maka Allah berfirman kepada mereka, mutu, matilah kamu semua. Summa ahyahum, kemudian Allah menghidupkan mereka.
Innallaha ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Sesungguhnya Allah mempunyai anugerah terhadap manusia, tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Di ayat kemarin dimulai dengan alam taro ilal ladzina kharaju min diyarihim. Apakah kamu tidak melihat orang-orang yang keluar dari kampung halaman mereka? Tentu saja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan setiap orang yang hidup pada masa turunnya ayat ini, apalagi yang hidup sesudahnya, tidak dapat melihat peristiwa tersebut dengan mata kepala, karena peristiwanya telah terjadi sebelum mereka. Nah, jika demikian, kata melihat di sini berarti melihat dengan mata hati, merenungkan peristiwa yang terjadi itu. Jadi ia harus dipahami demikian. Apalagi untuk melihat sesuatu dengan mata kepala, objek yang dilihat harus wujud di hadapan mata. Nah, ini kan berbeda dengan perintah merenungkan satu keadaan atau peristiwa yang diceritakan. Ketika itu walaupun peristiwanya tidak dapat dilihat dengan mata kepala, tetapi ia bisa dipikirkan dan bisa direnungkan. Al-Quran tidak menjelaskan di mana peristiwa itu terjadi, tidak juga kapan terjadinya. Kenapa? Karena yang ingin ditekankannya adalah peristiwa itu sendiri dan pelajaran yang harus diambil darinya. Nah, ayat ini hanya menyatakan bahwa mereka keluar dari kampung halaman mereka dalam jumlah yang besar. Makanya bahasa naon ulufun, beribu-ribu. Ya. Mari dina tafsirna naon arba'atun aw samaniyatun aw asyaratun aw salatun aw arba'un aw sab'una alfan. Macam dapat inti nama-nama loba banyak. Nah, jumlahnya melebihi 10.000 orang. Ini menurut Al-Biqai ya. Nah, berdasarkan penggunaan bentuk jamak taksir yang digunakan ayat ini. Nah, mereka keluar ya, kharaju min diyarihim ulufun itu ya, hadarul maut, karena takut mati. Tidak dijelaskan mengapa mereka takut. Nah, bisa jadi karena ada wabah penyakit, maka kemarin ya di tafsir lainnya ada apa? Waqa'at ta'una bi biladihim. Kemarin sudah dijadikan. Jadi terjadi ta'un, wabah penyakit. Bisa pula karena ada musuh yang mereka takuti. Namun yang pasti bahwa ada usaha mereka menghindari dari kematian yang tidak dapat mereka capai.
Allah berfirman kepada mereka dengan perintah takwini, yakni perintah mewujudkan sesuatu, bukan dengan perintah agar mereka melaksanakannya. Mutu. Jadi faqala lahumullahu mutu, matilah kamu semua. Dan seketika itu juga segala upaya untuk menghindari kematian yang mereka lakukan menjadi sia-sia. Kematian yang mereka alami itu adalah kematian yang spontan, kolektif, tidak berangsur-angsur. Begitu menurut para mufasir, karena redaksinya menggunakan mutu, matilah kamu. Bukan Allah mematikan mereka, tetapi matilah kamu semua. Nah, kemudian setelah berlaku sekian lama, fa'ahyakum tsumma ahyakum. Kemudian Allah menghidupkan mereka kembali. Apa makna kematian dan kehidupan mereka? Nah, mayoritas ulama memahaminya dalam arti hakiki. Tetapi ada juga yang memahami kematian dan kehidupan itu dalam arti majazi. Kematian dimaksud, namun diartikan sebagai majazi, ya kematian semangat hidup atau kematian eksistensi mereka sebagai satu kesatuan umat akibat rasa takut menyelimuti jiwa mereka. Jadi genting-genting nanaon wabah kan ya. Genting-genting nanaon wabah kan ku kasieun mah ya. Ek ieu sieun ieu, ek itu sieun itu. Tapi lama kelamaan, halo. Sudah diberi info heula ya. Jadi urang bismillahirrahmanirrahim dengan mentaati naon prokes, insyaallah hari Sabtu kita akan berangkat kemana? Tadabur alam. Aduh, bahasa niatan sing halus. Niat tadabur alam ke pantai insya Allah. Ada rek? Lalaki mah juga nunggu, lalaki rek? Hah? Moal rek awe unggul. Lalaki ngaji di dieu nya. Jadi semuanya ikut ya, masuk kelas 9 ke dipajukeun babi jadi praktek hari Sabtu dipindah ke Jumaah pada Jumat. Kami Sabtu geus kosong. Ya. Bismillah, niat tadabbur alam supaya naon tambah deui naon semangat. Tambah semangat diajak ulin teh ulah kalah lagi semangatnya, niatnya supaya tambah sehingga ulah aya nu mulang ke tanggal 20 Ramadan insya Allah. Mantap aja dibawa ulin teh supaya beuki semangat ngaji nepi ka 20 atau 25 Ramadan. Bangke ya cantik ya. 20 atau 25 Ramadan. Nah, mendak ayeuna sebelum Ramadan diajarkan heula naon? Tadabbur alam, refreshing supaya beuki semangat naonana? Cik ek nanya, ek beuki semangat moal? Lagi jawab, rek beuki semangat moal? Insyaallah.
insya Allah jadi. Nah, lamun henteu nambah semangat jangan ulah sampai tadi jadi jalma anu paeh dalam arti majaji. Paeh naonana? Raga nama aya di sila di musola, tapi semangatna sudah mati, terbawa oleh angan-angan, terbawa oleh angin, terbawa oleh angin. Jadi ulah sampai tadi ya nyambungnya tadi. Jadi mati aya para ulama memahami mati ini sebagai hakiki nyata beneran paeh gitu ya. Mau aya mati dia mati majazi, artinya mati semangat hidupnya karena bisa jadi karena ketakutan yang sangat akan kematian. Mantap. Gina film ya terkait wabah kan, kumaha rasa takut itu sampai nepi ka ayeuna kan, rek ieu sieun rek itu sieun, bahkan sakola ge di Batur mah teu daek buka-buka rek. Urang alhamdulillah. Belum naon karena tadi ketakutan akan wabah, ketakutan akan penyakit. Tapi orangnya tetap ikhtiar, tetap dijaga ya. Prokes tetap dilakukan ya, supaya naon, supaya insyaallah wasilah enak orang ngaji, orang selamat dina berbagai penyakit. Nah jadi umat mengalami kematian akibat rasa takut sehingga musuh menguasai mereka dan menduduki wilayah mereka. Nah, adapun kehidupan umat adalah dengan semangat hidup yang mengantarkan kepada upaya meraih kemerdekaan dan membangun negeri tempat tumpah darah mereka. Aya semangat hidup mah ya. Ada semangat dalam diri orang, berbagai tantangan ya, ngalawan tunduh hukum. Aya tunduh ya. Dilawan kurang sabab naon? Semangat. Oh, ayeuna tunduh cai. Amin naon timbul semangat baru sanggeus wudu. Karena wudhu menimbulkan semangat baru. Nah, guys wudhu kan sok segernya. Oh, merumasan nundutan kacai. Nah, kehidupan seseorang atau masyarakat merupakan anugerah ilahi. Dan apa yang dialami oleh umat yang peristiwanya diuraikan ini adalah anugerah Allah yang harus disyukuri. Maka innallaha ladu fadlin 'alan nasi ya. Karena sesungguhnya Allah mempunyai anugerah terhadap manusia. Sayangnya walakinna aktsarun nasi la yashkurun. Sayangnya kebanyakan manusia tidak bersyukur. Kurang diberi nikmat, batur mah hayang sakola ge hararese, hayang ngaji teh hararese. Baheula manu hese hayang ngaji teh nu teu boga biaya. Ayeuna mah musing duitna loba miliar-miliaran, sakola kudu tutup ku pamarentah, tutup. Teu bisa. Baheula mah nu teu berangkat ka tanah suci ka haji teh nu teu boga duit kumpul, ayeuna mah nu loba duit ge nek nu kumaha teu bisa berangkat mah teu bisa we. Mata ketika ayeuna urang diberi nikmat ku Allah, masih diberi anugerah pikeun ngaji, diberi nikmat ku Allah dari anugerah masih bisa keneh sakola tatap muka ya, eta nikmat.
Sabab di luar sana loba batur anu geus bosen cicing di imah, anu geus bosen ayeuna ulin bae, ya. Teu daek asup naon sakola. Urang kudu mah disyukuri dinikmati. Sabab urang mah alhamdulillah masih bisa ke. Di antara cara mensyukuri naon? Gunakan setiap waktu yang ada di pesantren ketika sekolah sebaik mungkin untuk ilmu dan juga ibadah. Gunakan. Kalau kita memahami pengertian ayat ini sebagaimana pemahaman mayoritas ulama, paling tidak pelajaran yang dapat diambil adalah bahwa kematian berada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu bermacam-macam sebabnya, ya. Karena itu ya jangan takut mati, tapi takutlah menghadapi keadaan yang akan menimpa setelah mati. Bagaimana untuk menghindari dari rasa takut itu? Ya caranya persiapkan diri dengan cara lakukan apa yang Allah perintahkan dan jauhi apa yang Allah larang. Moal hariwa moal sieun salagi urang aya dina naon parentah Allah. Tak jalma bertauhid, jalma beribadah, kasieun kajaba sieun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian di ayat 224 Allah berfirman wa qatilu fi sabilillah. Tadi jika kematian di tangan Allah, tidak ada tempat untuk takut menegakkan kehendak Allah. Karena itu maka berperanglah kamu sekalian di dalam jalan Allah, di jalan Allah. yakni jadikan diri kamu ketika berperang, ketika berjuang, berada dalam satu wadah atau koridor yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan keluar dari koridor itu. Nah, bahasa koridor atau wilayah ataupun wadah tadi dipahami dari kata-kata fi sabilillah. Fi yang mengandung makna wadah serta sabil yang bermakna jalan. Jadi di jalan Allah. Orang ayeuna berjihad di jalan Allah. Orang ngalawan rasa tunduk, ngalawan rasa sieun, ngalawan rasa tepurun, ngalawan rasa males. Nah, jadi waqatilu fi sabilillah li i'la'i dinihi, pikeun ngaluhurkeun agama Allah. Nah, selanjutnya ditekankan juga agar jangan menyimpang walau dalam niat dan ucapan. Bahkan ayat ini memerintahkan untuk menanamkan pengetahuan yang lebih dalam lagi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengawasi dan membela mereka, karena wa'lamu annallaha sami'un alim. Sesungguhnya Allah Maha mendengar li aqwalikum, segala ucapan kalian. Alimun, Allah Maha mengetahui bi ahwalikum, Allah mengetahui tingkah paripola orang. Allah mengetahui niat dan bisikan hati kita. Allah mengetahui gerak-gerik kita. Bisa wae aing nyumput tukang ngentong wong batur rek nundutan. Allah mah kuningan kabeh. Nah hate ayeuna urang bla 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 hate teh niat goreng. Apa
disumputkeun di mana? Allah uningan karena setiap hembusan napas kita, setiap gerak langkah kita, setiap apa yang terlintas dalam hati dan pikiran kita. Rek kumaha? Allah uningan. Nah, sehingga ulah macam-macam. Sabab naon? Aya rekaman ai suka dibuka ke CCTV nah. Dibuka CCTV nah. Si ieu anu si ieu. Maka yang terjadi apa? Nanti di akhirat hanya penyesalan dan rasa ingin kembali ke dunia. Dan kalau Allah berikan kesempatan maka akan diisi semuanya dengan amal soleh. Nah, jangan sampai Allah berikan kita untuk beramal soleh, kesempatan untuk beramal soleh, maka pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Nah, setelah menganjurkan berjuang dengan jiwa raga, nah kemudian dianjurkan berjuang dengan harta benda. Perjuangan juga memerlukan harta ya. Nah kali ini anjurannya lebih kukuh daripada anjuran sebelumnya. Karena di sini dipaparkan dalam bentuk pertanyaan yang mengandung makna ujian ya. Tentang siapa yang membenarkan apa yang Allah informasikan. Jadi mal dalladzi yuqridullaha qardan hasana. Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah, pinjaman yang baik, qardon hasanah. Tadi man dalladzi yuqridullah ay bi infaqi malihi fi sabilillah. Kalau tadi kita diperintahkan untuk berjuang dengan harta, dengan jiwa dan raga, melalui ayat ini kita diperintahkan untuk berjuang dengan harta. Aranjeun kan perlu bayaran sahriyah. Aranjeun perlu ayeuna naon? Orang tua anjeun perlu bekal jang masantren. Nah, sabab eta jihad ayeuna diri anjeun di dieu capek jihad ku diri. Ya. Jiwa raga sepenuh jiwa, sepenuh raga, sepenuh langit, sepenuh bumi aranjeun ayeuna berjihad neangan ilmu di pesantren. Tapi da teu cukup begitu. Aya oge ayeuna naon merlukeun harta. Ya. Merlukeun harta. Nah, di melalui ayat ieu ge mang dalladzi yuqridu qaha. Para pembina yayasan gitu kan. Ya pikiran aranjeun, pikiran dahar aranjeun, pikiran tempat yang aranjeun, pikiran tanah ya. Yang nambahan naon? Lahan pesantren, pikiran bangunan. Ya. Jiwa, raga, bahkan harta dikerahkeun supaya aranjeun bisa tumaninah diajar neangan ilmu di ieu pasantren. Aya bi infaqi malihi fi sabilillah dalam lain karena Allah jang naon capek-capek urusan marane lamun kudu ayeuna tempatna nya meuli tanahna mau beuki mahal tanahna. Situ apa digawe unggal minggu gajieun teh sekian belas juta digawe bangunan sekian juta can mikiran meuli tempatna can tanuhna can capek ngurus aranjeun anak batur mun hade mah tapi naon tetep kunaon dilakukeun sabab tadi urang eueuh deui nu kudu dilakukeun di alam dunia kajaba urang mempersiapkan diri menghadapi kematian dengan cara melakukan amal pengurus pembina yayasan semua
mualna amal solehna ngurus anjeun nyiapkeun tempat yang aranjeun ya. Anjeun beramal solehna ayeuna ku cara neangan ilmu kalawan khusyuk, diajar ibadah kalawan khusyuk bebarengan. Anjeun capek nu ngurus leuwih capek, tapi kacape nu ngurus kacape anjeun nu diurus. Mudah-mudahan jadi wasilah urang ke kebahagiaan dunia wa akhirat. Berjuang wa qatilu fi sabilillah, berjuang ayeuna di jalan Allah, berjuang ku jiwa ku raga, berjuang mangdalladzi yuqridullaha qardan hasana, berjuang ayeuna ku harta, berjuang ku harta. Dua sabaraha miliar ieu nya pesantren jika nuleutik pesantren teh, tapi da beak mah geus belasan miliar gitu. Teu karasa dina 3 tahun teh. Mun dipikiran mah kok begitu ka hati, tapi da kieu we dijalani we. Dijalani we. Teu ka hati tadi 50 bata ieu ngumpul ieu. Terus 50 bata naik sekian ratus bata nanti kahayana hampir 300 bata mahal kinan ayah mah duit tah dibeli. Ayeuna proyek rusuh itu kelas genep kelas di belakang geus lumayan tadi sore abi ningali. Mudah-mudahan dalam jangka waktu dekat dicor ngecor kelas 3 kelas sama genep kelas. Tadi geus konsep abi jeung baba rek nyieun naon lapangan sarana olahraga di tukang. Ayeuna kan kamari sawah eta geus dipanen. Nah, moal dipelakan deui. Rek dijieun yang tempat olahraga aranjeun. Karunya nu sok poli, nu sok main bal bola di tukang, ayeuna ke bisa poli bisa main bal di tukang. Target insyaallah ke Sawal ya, sanggeus aranjeun libur. Dan termasuk memeh nu anyar daratan. Nah, geus siap ayeuna tempat poli, tempat naon di tukang, di sawahan nu ayeuna dipanenan. Jadi balong angger aya, tempat olahraga pinggir balong, kelas genep kelas 2 tingkat geus siap insyaallah. Eta teh da teu ujug-ujug jeleknya eta teh di pikiran, ku jiwa, ku raga, ku duit. Cukup di pikiran unggul. Nah, aranjeun mah teu kudu mikir ayeuna di mana duitna kumaha geus nu penting mah khusyuk diajar minimal doakeun we ieu pasantren mudah-mudahan dipasihan kagampilan ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, syarat tadi yukridullah, meminjamkan kepada Allah bi infaqi malihi fisabilillah, dengan menginfakkan hartanya di jalan Allah itu ya qardon hasanah. Harus dengan pinjaman yang baik. Maksudnya apa? Ya dengan niat yang bersih, dengan hati yang tulus, dan tentunya harus dengan harta yang halal. Tentunya harus dengan harta yang halal. Apa makna meminjamkan kepada Allah? Jadi Allah mengumpamakan pemberian seseorang dengan tulus untuk kemaslahatan hambanya sebagai pinjaman kepada Allah, sehingga ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa pinjaman itu kelak akan dikembalikan. Berupaya apa? Bisa berupa kebahagiaan dunia akhirat, bisa berupa kesehatan, bisa berupa keberkahan, bisa berupa maghfirah. Beragam nanti Allah, cara Allah mengembalikan qardon hasanah ya. Di pinjaman yang baik, dengan niat yang bersih, hati yang tulus, harta yang halal. Nah, bahkan fayudha'ifuhu lahu ad'afan katsiratan.
Allah akan melipat gandakan pembayaran pinjaman itu kepadanya di dunia dan di akhirat dengan lipat ganda yang banyak. Ya. Tadi di tafsirnya min asrin ila aktsara min sab'i mi'atin. Ya. 10 sampai berapa? 700 tikelan. 7 karus. 7 naon? 100 ya, lipat gandanya dari Allah.